Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Sok barudak kaparayun saurang-saurang sebatkeun lembur ti mana, hobina naon, oge nami ibu sareng rama hidep. Sok, Amin. Nami abdi Amin, lembur abdi aman, ibu abdi Umun, bapak abdi Emen. Pindah. Sok, ayeuna giliran kamu sayang, Udin anu kasep, sok mangga. Ah, nami abdi Udin Ujang, lembur abdi di ujung, ibu abdi Ajeng, bapak abdi loba pisan. Naha ari ngaran bapak bet aneh loba pisan? Sumuhun, Bu Guru, puguh we bingung da unggal wengi Bapak Udin teh gentos-gentos we. Tadi wengi wae geus gentos deui. Malihan nu ngantosan di luar ge seueur. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo, Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh iya, Pak. Iya, Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke, Pak. Oke, Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelpon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi, Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya, Pak. Beres. Akhirnya. Li. Iya, Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Bedana awewe jeung lalaki. Awewe dek asup ka mobil nu geus pinuh ku lalaki. Cek lalaki. Wios Neng, mangga we lebet. Masih cekap, komo upami di pangku mah. Mangga, mangga. Lalaki dek asup ka mobil nu geus pinuh awewe. Cek awewe. Ngeunah wae dek neang kasempatan dina kasempitannya. Awewe ngagawean pagawean lalaki. Cek lalaki. Emansipasi ngaranna. Lalaki ngagawean pagawean awewe. Cek awewe. Wayahna we di Indonesia neang gawe hese, tong pilih-pilih lah. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo, Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh iya, Pak. Iya, Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke, Pak. Oke, Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelpon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi, Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya, Pak. Beres. Akhirnya. Li. Iya, Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Bedana awewe jeung lalaki. Awewe nyicikeun cai ka lalakina. Cek lalaki, calon istri idaman pasti eta mah. Lalaki nyicikeun cai ka awewena, cek awewe. Isti, ikatan suami takut istri. Awewe geulis, beunghar, bager, geus mateng, jeung masih nyorangan. Cek lalaki, lamun teu perfeksionis, pasti keur nungguan pisalakian anu pas. Lalaki nu kasep, beunghar, bager, geus mateng, jeung masih nyorangan. Cek awewe, lamun teu impoten pasti homo. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya iya Pak. Siap, iya, siap, Pak. Cepat, Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelpon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Kunaon Bu? Murang kali teh nangis wae teu eureun-eureun. Ih hoyong nyusu puguh hanjang. Atuh pasihan weh Bu. Eta puguh pan aya tulisan dina kaca tidak boleh mengeluarkan anggota badan. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya iya Pak. Siap, iya, siap, Pak. Cepat, Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelpon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Li, Iya iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Kuring mah ngeunah keneh bareto, basa dijajah ku Walanda euy. Nah, sok aneh si Nini mah. Batur mah nepi kagugur di medan perang, melaan kemerdekaan. Ari Nini hayang dijajah deui. Ah, pokona mah ngenahan keneh zaman Walanda Nini mah. Nya kunaon atuh Ni? Ayeuna mah Nini geus teu bisa ngadahar jengkol jeung sapi. Teu jiga bareto pas dijajah Walanda. Ya iyalah Ni, masa ya iya dong. Ah, bulan aja Jamilah, bukan Jami dong. Ah, si Nini mah sok pikaresepeun. Pantes we teu bisa oge. Da ayeuna mah waos alias huntuna geus tinggal tunggulna hungkul. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, Ya. Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelpon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Tah mah, mama kan kakara naik kapalnya. Kade ah bisi mabok. Moal atuh Pak, ari mamah mah hayang ningali ti luhur eta jelema sagede kumaha nya di handap. Nya leutik atuh, sok we engke mun geus ngapungna kapalna nya tingali. Apa? Tuh tingali jelema meuni lucu. Laleutik kitu kawas sireum, Pak. Ah, tong kitu ah isin. Eta mah sireum beneran dina kaca. Kapalna ge can ngapung ai mah. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, Ya. Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelpon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Neng, kanyaah engkang maka Neng teh moal aya bandinganna. Ah mah nya Kang, Bener. Naon buktina? Kieu tah buktos namanya upami bade masihan artos atanapi naon we karaos teh sok teu welehnya ah teh. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, Ya. Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelpon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Siap.